Cik sia nyaho nepi ka mana ilmu sia? Balik aing lawan ku sia. Ha? Nya agan bilih hariwang masak we teh abi mah supaya regreg agan. Naon? Leuleus agan. Aya akana naonan. Jelema gede labuh. Aing ngancul. Aduh. Naon? Cik aing leuleuskeun deui. Bener agan hayang leuleus deui. Cik hayang nyaho. Eta teh ilmu teh aing. Nya sok cobaan deui. Moal kaduhung. Moal. Bener. Moal. Awas. Awas. Wah. Tarik lagi. Lepas. Ah. Lanjut. Wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang. Duman ini kejar kejarkeun. Sager. Ah. Walah luar biasa. Wah hebat bener. Nuhun Maha Guru nuhun. Ilmu na katampi ku kaula. Sidawala reka sawarga maniloka. Dah. Awas wong gendeng teh siedan. Tot. Kaula nung kula Rama Dewaji. Kade tot. Sae. Aing teu ngarti nepi ka ayeuna. Naon maksudna Sidawala ka sawarga maniloka? Apan sidik kabeh raja-raja di satatar madya desa di dunya kabeh di bejaan. Ulah aya nu wani-wani asup ka sawarga tanpa saizin dewa. Atawa teu dionang ku dewa. Hari-hari ayeuna Sidawala rek asup ka sawarga mikir sia. Tibalan. Cangkalak ku sia dot. Sae bangga. Wir Pendra. Ieu ge. Ieu Dawala sareng Astrajingga barang ningali di payuneun dununganana bingah sakalangkung. Ah, naon? Kabeneran tuh di hareup aya dunungan. Saha? Juragan Bima. Lah. Bagja heula sisi tiba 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 cuman aing kagok keur ngaheujeun. Agan. Dah. Saha? Agan. Saha? Ieu abri. Abdi. Dawala. Semohon us Rama Dewaji. Nodot. Dawala aya ka dieu. Si Dawala semohon us. Ka Ulah kendang, ulah kendang, ya ikhtiar. Ai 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 ai. Agan, semah kapihatur agan. Wait. Aya beja sia rek ka sawarga maniloka. Bener. Uninga ti mana agan? Bener Dawala maneh ka sawarga. Anom, uninga ti mana? Aing apa? Ti RT sia nga-WA ka aing. Dah. Sia rek ka sawarga maniloka bener. Aduh nuhun atuh agan parantos uninga mah. Jadi bener. Sumuhun. Eta. Naon ieu teh agan? Rek gawe wirang aing saka sawarga maniloka. Goblok. Kekeke akan sekedap naon ieu teh? Abdi teu ngartos. Wani-wani ka sawarga sia. Paehan ku aing. Naon ieu teh? Lu naon? Buru ka dieu buru. Mere bekel kitu. Ya udah, ieu juragan Bima rek bekelan. Iya beres. Rek mere ongkos Kang. Wah, semangat. Semangat tapi juragan. Ieu deui. Eueuh siap pamawana lanceukna. Lain mekelan geuning ngagebuk. Bro sarua atuh uing ditengelan ditengel. Teh adil. Naon ieu teh? Naon naon? Bener adi sia rek ka sawarga. Ha? Sumuhun agan. Ai ai lain carek agan demi Allah ku abdi dicarek. Wah. Dicarek ku abdi ge agan kan teu ngagugu. Hare-hare. Bener, sumuhun. Banaran ka nya tuman. Neuk truk pisan. Si teh koreng ngadukung, sieun goblok si teh. Lain kitu tadi mah. Ah, aing mana wae dengan salamet. Jadi ieu berita teh bener. Yen sia teh ka sawarga Maniloka, ha? Sumuhun agan abdi teh bade ka sawarga. Telepat bulan. Dek naon sia? Dangor genyagan tuman. Wah abdi oge dicarek teu ngagugu. Ieu teh kumaha meni mancla-menclek ieu pikiran teh. Ya neangan selamet teh kumaha inge. Jadi sia teh ka sawarga. Sumuhun. Dek naon? Ah, aya peryogi we agan pribadi da ieu mah. Sanajan sia kepentingan pribadi, tapi sia urang nagara Amarta. Aing kena ku hukum lamun sia ka sawarga. Dah. Ah, abdi mah bade nyungkeun widi wungku agan da moal nyanyanak nagara ieu mah. Nya pribadi. Bade ngalaporkeun wungku eta mah di dinan syukur teu sawios. Ieu mah tawis abdi upami abdi teu aya meureun agan apa yen abdi ka sawarga? Beli abdi naon-naon di sawarga apa meureun abdi teh di sawarga? Kitu abdi mah bade diwidian nuhun teu kajeun. Dah. Power geus kitu malah. Hakan goblok geus kitu mah sia. Lah sia teu apa ka sawarga teh aturan? Lamun sia ke kepetek kirit ka sawarga Maniloka, berarti sia geus kalunturkeun di bawah jeung kobar aing. Dah. Ngarti? Aduh. Lain babantu mah ka nagara. Ha? Padahal kitu sia. Eta deui lanceukna demi Allah anggan di gua abdi dicarek. Kupun bapak dicarek, ku abdi dicarek ngan keukeuh. Nah atuh sia mimilu. Da karunya. Bisa naon-naon, bisa titah-titah. Tot, beja ku sia. Punten Rama Dewaji. Baik. Dawala abdi apa kai? Nya terang gunungan. Paula lurah lama negara Amarta. Saha-saha anu rek ngalunturkeun di bawah jeung komara negara Amarta berarti ngising harapan kaula Dawala. Ya. Montong ini Dawala, cinya kai. Nah abdi mah agan punten moal nyanyanak nagara, abdi mah ka itu bade ka itu ieu mah. Pribadi. Ya ulah. Ulah Dawala. Cinya ulah. Wayahna Dawala. Lamun sia nya ka aing wayahna. Ulah. Ha? Ah nah ganda. Tadina abdi mah laporan teh bilih we deudeupeun kitu agan. Bilih abdi teu aya kitu aing kitu mah apa abdi ka sawarga. Wayahna montong sia. Ah bade agan. Ai ai. Dangor kenyakan cuman. Urang dicarek babatok sia. Ceuk aing kumaha montong-montong. Ai ai. Tong dilereskeun aing mah. Eta eun kasieun. Tenang, aing acting, acting, tenang acting. Jangan selamat. Jadi moal ngaku sia. Moal agan. Punten agan. Ieu mah urusan pribadi agan. Moal nyanyak negara ge bangsa ieu mah. Sia negara aing kabawa. Ai ai sia. Kang urang cuman. Nya ka warga. Sia deui lanceukna. Agan teu agan. Rek ngaku moal sia. Moal tiasa agan. Asa ngadede dalang kaler gitu tang. Bima mah geus amek kitu ngagerungna teh sigana ojek mogok. Kurang ajar sia lamun teu daek ku aing dipantang-panting ku aing. Naon agan dipodaran ku aing sia. Ulah, ulah. Cek aing ngagugu goblok. Gan abdi mah tong dicacanak agan. Tong dicacanak sarwana. Ai akang atuh. Kos nu heueuh we tuh. Agan abdi mah tong dicacanak. Sarwana. Aduh, lawan ulah. Kuku sia aing. Moal tiasa agan. Dek dipun puntang pun pating. Ulah ulah jeung sia. Jeung sia anak aing. Henteu agan, henteu agan sok paehan agan tuman. Kurang ajar sia. Woi. Wah. Woi. Wah, ulah, wah di aing pae ulah. Wah teriksak tuh. Ulah. Paning sia, ini agan gini. Cuman teu eueuh tukangeun. Modar sia. Modar, dabala. Teu acan agan. Wes, eta. Anjir, ulah. Anjir, adi aing. Kawas Mickey Mouse dibebet-bebet. Hudang deui si goblok. Anjir. Kan? Naon sia? Teh tetep pun adi. Sia ku aing dipaehan. Ampun, ampun. Ngobrol di lebak tuh. Teu sangka sia dawala kuat maneh ulah. Hah? Ah, kaparengkeun panginten agan. Urang aja ka sia. Ulah ka dieu. Dipun puntang pun banting ora ceceh boncel. Jang. Kang. Ari ceceh boncel naon? Teu apal Kang? Teu. Cecel boncel teh karet geulang. Oh, nu ngejepret. Krik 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 krik. Tong ditanya tung ke mah. Karet geulang teh euy. Heeh. Karena nyaho aing. Makana. Reza, ya. Alah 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 agan alah. Alah alah agan alah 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 lebih bade kumaha kan? Deleng. Pelan deleng. Jang. Kang. Ari deleng naon? Kudanya wae. Deleng teh bisul beuneur. Oh, bisul beuneur. Heeh. Cuman teh kanker ganas. Cotos dening kuku pancanaka. Iyep. Modar. Teu acan agan. Ieu. Si Dawala kuat. Duh. Ditusuk dening kuku pancanaka. Ora ceceh boncel. Jang. Kang. Ceceh boncel naon? Korek api. Sia mah ku karet geulang goblok sia. Ganti deui pan. Dek panting dening gelang Chandra Kirana. Ieu geulang dibantingkeun kana sagara saat kana batu rugrug. Mangga iap. Uyat. Iap. Modar. Teu acan. Ieu. Sidawala luar biasa. Tot. Tot. Bagian sia tot. Wah. Wah. Naon? Anjir. Wah, hebat euy. Muah. Muah. Pun adi. Ah. Naon akak hebat dawala maneh anjir. Eta dibebut-bebut. Aing mah aneh sia teu naon jiga karet tadi lho. Oh, eta juragan Bima amek mun maneh cawak bawa. Gede gede. Dibebut-bebut. Coba coba coba. Modar. Cek sia teh gini. Teu ajeun. Iyoy. Kagetna teh kitu Bima mah. Iyoy. Kaget teh. Cawak deui. Deuk jotos dening kuku Pancanaka. Cos. Cos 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 cos. Modar. Teu ajeun. Iyoy. Dek banting dening gelang doble. Ieu gelang digadekeun teu payu. Si jurig naon we pamikiran teh. Iya, cubet cubet cubet. Modar. Teu ajeun. Iyoy. Amek beunang bebeja ka anakna. Tot. Tot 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 tot. Bebeja ka anakna beureun teu mampu meunang ku sia lah. Ah kitu kata ge. Bebeja ka saha? Heuh ka anakna. Saha? Gatot Kaca. Teu apal. Gatot Kaca teu nu mana? Eta nu ceulina leutik sabelah nih. Setan sia. Kumaha ieu nyelokanana? Tot. Tot. Tuluy tot. Tot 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 tot. Abdi mah teu ngiringan agan. Payahan si itu agan. Punten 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 punten. Selamat. Halus aktingna si eta mah. Dawala. Abdi ulan. Apa kai? Nya apa? Abdi ge apa? Teu nanya sia. Serius. Aing lurah Tamtama Negara Amarta. Dah. Lurah Tamtama Negara Amarta. Iya. Sugan teh lurah Mariuk. Cicing cicing cicing. Tadi ge cicing. Teu lompatan. Ampun ampun ampun. Celek deui di tukang. Saha-saha jelema anu ngalunturkeun wibawa jeung komara Negara Amarta, Gatot Kaca bagianana. Utang pati di pada pati, utang wirang di pada wirang. Si Dawala teu boga hutang. Hutang nangan ka abi wungkul. Cicing sia. Weuh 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 weuh. Nepi ka teu daek cicing kitu sia. Weuh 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 weuh. Cik, lamun sia bener-bener laki langit telangan jagat. Geura lawan aing Dawala. Ngalawan naon ari agan mah jeung ngalawan. Teu wararantun teuing agan teh popoho jisim abdi, agan teh pengayom rakyat, emangnya abdi kedah nangtang pengayom rakyat. Sia seolah-olah nangtang. Henteu agan, nah kita agan nangtang demi Allah ta. Bener, sumuhun agan nangtang ka agan teh. Mana cenah Gatot Kaca teh? Bener kitu, sumuhun. Mana cenah Gatot Kaca nu ceulina leutik sabelah? Bener Dawala sia begitu. Anak agan ini teh berarti sia ampun. Salah biji anjir. Hah. Hayang nyaho agan. Nepi ka mana cobian? Lamun bener-bener anjeun sok lawan aing. Nya mangga agan. Maneh wani ka aing? Nya mudah-mudahan we. Wani henteu, teu wani henteu nyobian we agan abdi mah. Nangtang sia ka aing. Henteu. Nangtang jang agan. Mana cenah Gatot Kaca teh? Oh, cenah. Urang gelut jeung abdi. Ulah. Pelan. Obrolan ditu yuk. Pindah tempat. Agar ka mana ge pasti nuturkeun akang kecape-cape geus di dieu. Eta apa geuning? Gawe aing mah rame moal. Jeung naon aing digogobog ge teu dipake mah. Tega anjeun dola. Abdi tega pati, tega dor sia nyaho. Geura teangan sia, geura katrukeun pangarti maneh teh. Heh. Teu mungkin aing eleh ku sia. Ulan, teu mungkin aing eleh ku sia. Mungkin saja. Buktikeun. Oke. Silakan Dawala. Bagian nu. Sok hayang nyawa angkat abdi. Nyobian agan sok awas agan. Tega lalagan aing tega. Pati tega. Awas kan. Dah ulah kitu euy alus euy. Gandeng sia. Aduh ampun agan ampun. Ampun. Tonyok ulah. Naon sia? Ieu geuning juragan Bima. Du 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 du. Hayya. Hiap. Cik. Buset. Hebat agan woi. Cik. Hup. Hup. Aduh, nanaon atuh ka dieu? Nanaonan? Nah, cing. Ah, nanaonan atuh aja si goblok ah. Sasangkleng si goblok. Hampura, ah, wah, wah, wah. Pinah aing ka Kurawa udah. Heh. Wah, si goblok ah. Jebak-jebak lah geus wudu. Hampura, pura-pura sia teh deuleu goblok sia jangan cik sia. Dileuleuskeun ku aing, ampun da wae. Sok teungeuh deui. Maju sok wet. Wes. Pancabraya. Urang sia. Urang. Dah. Ngusak tuh. Dah. Di kumaha tot? Pancabraya. Pancabraya. Iya, halus. Urang sia. Dah. Di kumaha tot? Pancabraja. Pancamarga. Nanaonan sia. Sia deui jawab wae atuh. Da kahalangan manawi teh salira. Udang sia. Udang sia ulah molor wae sia teh. Udang. Udang sia. Nya titah hudang-hudang. Ai ai. Ai ai. Pot Panca Braja. Teu mati tot. Anjir dawala maneh. Bawa kesurupan sia teh. Surupan naon? Neon. Jadi caang terus. Luar biasa sia. Gablek eta sia ka sawarga teh. Ha? Ah, henteu. Rek nangtang gelut ka sawarga. Ah, ampun, demi Allah sanes agan. Maka jeung nangtang gelut ari agan. Geuning sia jago. Ah, cek abdi ge abdi mah daya upaya teu daya jeung teu upaya angin kagungan pangeran. Ieu mah kitu we panginten. Cik sia jaho nepi ka mana emu sia? Balik aing lawan ku sia. Ha? Nya agan bilih hariwang masa kieu we teh abdi mah supaya regreg agan. Naon? Leuleus agan. Aya akana naonan. Jelema gede labuh. Aing ngancul. Nya modok ge sarareang ngaculna, dadalangna kokodna hiji, dua, sia teh sapasang. Bina-bina teuing. Luar biasa lora. Apa aing kumaha? Leuleus agan. Karasa. Doraka ti adi aing. Bina-bina teuing tak ieu teh adi aing. Hudang genut. Nurun jangkung gede na we sia teh. Ulah kitu ah. Teu ngeunah ulah. Sia disiksa wae. Batur ka sawarga naon-naon dicarik make jadi paehan, make polo atuh bro. Beda-beda teuing kalakah badagna. Bo. Oh, ya, kudu nama ngongkosan ka sawarga ini teh gimana ngoreng marek maehan, make utek atuh bemo. Awas ya, awas leuleus awas. Leuleus mah leuleus si teu karasa. Tah aing pernah ngasaan si teh. Beda-beda teuing karasa bemo. Tong kitu teh ah peduli goblok da leuleus. Sok nepi ka mana? Rek minta tulung ka saha? Hah? Awas. Geuleuh aing gandeng pisan jadi dudungan teh. Beda-beda teuing ulah. Tuman dagor ku aing tuman tah tadi aing. Beda-beda teuing teh. Cageurkeun aing dewala. Ulah dewala ulah. Ulah dewala. Sieun. Cageurkeun aing dewala aing percaya ka sia. Ulah dewala ulah antep dewala. Antep dewala. Ulah dewala. Bahaya deuleu. Agan bener hayang cager, hayang cager aing dewala. Ulah dewala ulah. Dewala ulah dewala ulah ulah cite ulah ulah cite. Ah semua ah anjir kaduhung aing aduh. Anjir teu cicing euy. Cagerkeun aing dewala. Nya atuh aya agan pala ulah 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 please dewala ulah please dewala. Dewala ulah please. Dewala ulah aduh aing euy. Teu nah make jeung nyarekan kadunungan teh. Ulah sugan teh poot moal sugan teh moal dicagerkeun. Heuh. Agan dicagerkeun ulah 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 dewala. Nah please dewala dewala. Cager agan. Tersangka si Dawala luar biasa. Pun adi masih we tuturkeun ka hayang siapa ku masih. Ih. Hayang sia rek ka sawarga kumaha sia we. Pan hiji ulah mamawa aing. Moal agan. Aing rek balik. Mangga. Cagerkeun anak aing ku sia. Sok. Ngabina teuing ka aing teh. Nuhun ulah. Aing rek mantog. Cagerkeun anak kucing. Anak aing goblok lain anak kucing. Karasa. Bina-bina teuing sok hayang nyaho jeung aing kitu jasa. Naon? Aing leuleus bot. Lan leuleus. Dahar heula atuh. Heh, Geus dahar acan. Naon heula beda yang nginum aing ka kagok. Sok hudang kitu acan nepi ka mana lah ilmu teh. Cageurkeun aing dola. Heula. Naon? Sakali, bener sakali. Sakali naon? Da aing sarua. Yang dipikasieun ku dunungan, ulah sia wungkul. Maksudna hayang tenar aing hayang kalem ku dunungan. Heuh naon? Si lain nu nyageurkeunana, tah aing nu pepetakna. Dina hate bisa nya bisa. Tah komo kitu mah. Tah aing nu nyebut cageurna, sia dina hate cageurkeun bisa, bisa, ieu beres. Beres wala beres. Heuh ngan buka coba please wala please wala please wala. Sakali we sakali gede akon, gede akon. Gede bere duit. Ah, duit loba keneh aing. Udah wala sekali udah wala. Heuh sok atuh ya. Muah. Muah. Utah digaplok si aing. Moal ada wala saeutik saeutik. Gatot biasa. Laos ya. Aduh eta ka aing nyebut sia. Aing teh lanceukna si Dawala. Da teu nyaho maneh? Hah? Eta teh ilmu tidak? Bisa teh aing. Lamun maneh hayang apa tembok sia? Gatot Kaca. Maneh hayang cager? Hayang. Bener? Ya. Bener-bener maneh hayang cager enak ku aing cagerkeun. Cik sok. Dah, cager maneh Gatot Kaca. Cager. Tong lila teuing. Cager we. Tong lila teuing cager. Gatot Kaca cager maneh. Wes. Waduh, luar biasa. Eta ilmu ngaranna. Tempo atuh. Eta ilmu aing atuh. Karasa. Sok karasa. Luar biasa maneh cepot. Teu percaya aing cing aing ngeleuskeun deui. Aduh. Naon? Cik aing leuleuskeun deui. Bener agan hayang leuleus deui. Cik aing nyaho. Eta teh ilmu teh aing. Nya sok cobaan deui. Moal kaduhung. Moal. Bener. Moal. Awas. Awas. Cing ngarti karena situasi. Gatot Kaca. Cing ngarti karena situasi Gatot Kaca. Mun bener-bener maneh hayang leuleus dina waktu ayeuna. Cing ngarti, cing ngarti, cing ngarti. Leuleus Gatot Kaca leuleus, ai leuleus teh namru. Teu walakaya teu bisa usik malik we. Teu ngarti-ngarti. Leuleus maneh wala. Eta ilmu aing. Tenyok. Aing turutan lanceuk atuh. Aing teh atuh karasa. Aduh. Sok nepi ka mana? Masih ya kayaknya. Luar biasa percaya aing ka maneh cebot. Hah? Percaya kaulah ka anjeun cebot. Cik cagerkeun deui aing. Bener aing cager? Iya. Awas dicagerkeun ku kaulaina. Cager Gatot Kaca. Ulah naon? Ya kumaha urusanana? Sok cagerkeun atuh teu becus goblok sia teh. Teu kajauhan ge bisa, iya beres. Gatot Kaca. Cager anjeun Gatot Kaca. Jag-jag waringkas seperti behar-behari. Wuh. Lain sulap lain sihir. Cager. Wes. Luar biasa. Maha guru nyemah langsung tuh. Luar biasa salira Maha Guru. Kaulah hayang ilmu jiga kitu Maha Guru. Oh, bagus dong. Kata Haji. Kalau ente pengen ilmu kayak gitu, ku abdi moal dikoretkeun. Jadi moal dikoretkeun? Moal. Da ieu teh keur salira keneh kasep, Gatot Kaca incu eya. Ieu nu ngomong Eyang Udin kasep. Udin mana? Ti Mariu aya keneh. Oh, berarti salah. Nu ngomong teh ieu teh sabenerna mah karuhun maneh Gatot Kaca. Ya ilmu keur maneh sabenerna hei kasep Gatot Kaca. Kasurupan bener. Waduh nuhun eyang. Maneh hayang ilmu ieu Gatot Kaca? Ya. Maneh kudu nurut ka si Cepot. Oh saya bangga bangga eyang bangga eyang. Aduh, aduh, di mana ieu teh abi? Naon ieu teh? Abi di mana ieu teh? Kasurupan bi teh. Oh, da asa poek bi teh naon nya? Punuk berat. Aktingna halus. Aduh anjing lanceuk aing eme anjing ngomong. Sugan masahda we gitu teh. Sugan. Geus maot si goblok si teh. Jadi agan pala ilmu nu me nya saur karuhun kudu dibikeun. Tah kitu gan. Mangga ku abi bade dibikeun. Leres. Leres. Aduh, nuhun, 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 Cepot. Maha guru. Oh ya, nuhun Maha Guru, nuhun, nuhun. Nuhun Maha Guru. Kumaha carana? Carana? Iya. Biasa dipake gitu tah. Celana mah. Cara celana, carana maksud teh. Oh nya nya. Biasa lawan teu pan karuhun mah sok rada budeg. Carana anjeun kudu apa sabab ieu ilmu teh teu kudu dipuasaan. Teu kedah dipuasaan. Teu kudu dibeli ku duit. Teu kedah. Nya. Waduh. Eta marek mere teh naon? Sabab ieu ilmu teh jang jawokanana. Jang jawokanana. Sumuhun. Naon? Ngan teu meunang ditulis. Kudu langsung. Kudu apa langsung? Sae kaulah boga ajian sabta pangrungu. Kaulah babare apal. Kitu? Ya. Sok upami kitu mah. Ieu ilmu lamun teu percaya cobaan ka abdi. Bener? Sok. Aya gerakanna kumaha punten. Tinggal heula teh. Ya sae mangga. Ngareng heula, tarik napas panjang. Iya. Lepas. Tarik. Lepas. Sekali lagi. Wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang. Cuman ini kenjar kenjarkeun leuleus sakitu. Sakitu pirage. Sakitu sakitu. Ya, sae mangga. Kaulah langsung apa? Cing cobian. Jeung gaya jumba segala tuh. Lepas. Oh. Tarik lagi. Lepas. Oh. Silakan. Wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang. Cuman ini kejar kejarkeun lulus. Aduh. Gusti langsung jitu. Agung. Jitu langsung. Ilmu aing. Lamun aya Kangjeng Rama moal teu bagja ningali ilmu aing. Nuhun, nuhun guru, nuhun guru, nuhun. Hebat mah guru. Alah anjir kumaha geus kieu anjir. Hebat mah guru. Aduh. Damangkeun deui kasep. Di kumaha deui? Wir wir yang wir deui. Oh ya beres beres. Lepas. Wah. Tarik lagi. Lepas. Ah. Lanjut. Wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang. Cuman ini kejar kejarkeun. Cager. Ah. Walah luar biasa. Wah hebat bener. Nuhun Maha Guru nuhun. Ilmu na katampi ku kaula. Alhamdulillah lulus kasep lulus. Seri kapanggih. Itu naon si sirian wae teh. Henteu teu abdi mah seuri teh bingah. Bieu nu seuri sanes abdi tapi eyang. Eyang seserian sabab eyang tuh aduh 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 aduh. Aduh. Kasep Gatot Kaca. Hampura eyang seserian dieu. Oh teu naon eyang teu naon teu naon. Tah kitu saur karuhun teh mah. Aduh bener. Sae tapi ieu teh ah heureuy mun teh ah heureuy kumaha? Si Dodi we sugan. Heureuy nya. Ah sanes heureuy. Sok sakali deui teu percaya mah. Ya beres. Lepas. Oh. Tarik lagi. Teu meunang batuk. Oh siap pun teu meunang. Oh, jadi balikan deui. Balikan deui, iya. Lepas. Oh. Tarik lagi. Lepas. Oh. Yo, wir, mari. Wir, yo, wir, wir, yo. Dog, dog, jang, dog, dog, jang. Wir, wir, yang, wir, wir, yang. Dog, dog, jang, dog, dog, jang. Domba ini kejar, kejarkeun. Lulus. Aduh. Wah, hebat ilmu kaula nuhun. Nuhun, Maha Guru, nuhun, nuhun. Cagerkeun deui. Widi widi yang widai. Teu kedah da tos 3 kali. Saur eyang oge tos 3 kali mah teu kedah. Tapi engke upami aya musuh kitu deui. Pasae mah. Ayeuna mah kumaha? Cager kitu. Iya beres. Mudah-mudahan salira aya dina kasalamatan. Amin. Nuhun Maha Guru. Cagerkeun. Nyagerkeunana. Cager kitu. Iya nuhun Maha Guru. Tah kitu atuh. Is. Naon? Nah, ada kaulah can nyebut cager. Aduh paingan leuleus deui aduh. Oh, kumaha mun kapanggihnya eta aduh. Anjir mun kapanggih euy. Ayo mah bohong. Teu apik. Bohong ya, bohong. Bohong anjeun. Kasep Gatot Kaca. Anu bieu mah eyang. Ye eyang teu bohong ka mah. Oh, nuhun eyang, nuhun eyang. Cager gitu. Cager. Tah, kitu atuh. Walah luar biasa Maha Guru, Maha Guru nuhun. Nuhun. Nah, ayeuna abdi bade ka sawarga sok calina mah gedawih deui. Nya, ieu amanat teh eyang. Ti eyang, sumuhun. Eyang aya keneh. Terus angkat nembe kana ojek. Saengan aya amanat teh eyang omat eta upami ngange eta lamun musuh anu jago kakara ngange wir-wir yang wir. Upami musuh biasa-biasa we teu kengeng. Tapi upami aya musuh anu jago pisan kakara ange eta wir-wir yang wir. Sae nuhun eyang, nuhun. Kalau bakal lumampah bagja kaula boga aji wir wir ya wir nuhun. Si Akang waduh. Alah, Jang. Kang. Tah ieu teh contoh. Contoh kumaha, Kang? Yen biasana pejabat anu ngaheureyan rakyat. Pejabat anu ngaheureyan rakyat ayeuna rakyat ngaheureyan pejabat. Contohna kumaha? Rakyat ngaheureyan pejabat. Kumaha? Tempo pemilihan. Dibere mah duit, dibere ditarima ngan milih henteu. Tah eta rakyat ngaheureyan pejabat teu penting duitna we da milihna mah da rayang teuing heuh. Jangan. Naon, Kang? Aing mah kaparengkeun ieu mah lain. Naon tah? Gatot Kaca manggih musuh. Teu berat yo wir wir. Aing mah lalajo anjing tadi.